sepatu ieu lah. Si Tatang eueuh bebekna mah aya, kudu ka sawah deui nya, ka sawah batur bae deui lah. Mapal aing nu dicerekanan mah ka mana eta si Tatang. Puyeur. Lah, lieur. Kumaha ieu? Hus, hus, hus. Terus segala dari bae ngeredokna mah haretes ya sapeuting hiji. Aya mah 30 siki ngedok mangan hiji-hiji doang sia. Sia lin ngarega aing ngegok-goak. Terus sia. Hina ulah di dia, kumaraheun ieu mah nu boga sawahna ge pelit teu beunang kateker-teker ku. Ieu bae kos paenan teu digotong be, pupuh tatangga heula tatangga aing. Dasar Surahman, Surahman sia. Sadar sainum sarejeung ge, ieu sawahna eueuh nanaonan euy kos ieu diian ku bebek. Kudu marah bae ka aing. Kudu boga sintang, sintang eueuh ka Bogor leungit. Aduh, itu si pada naon deui lupahan naon nying eta. Aing nya. Sok edan nya kan ngomong sorangan tinggi. Itu dah. Kalau ngitan Si Tatang nih, kata si Tatang akibatna mah. Hari ini saya hari ini coba angkat we, angkat. Woi, madam, kenal sih di dinya. Nah, lah cenah aing. Ih. Sing aing. Kan bae. Aing. Kolot-kolot. Ayo turun. Eh, anjing. Ora, ayo turun lagi kan siap bagi delan ge. Eh. Delan belum teri. Ayo. Eh. Tuh. Musingkeun, musingkeun ngalieurkeun ka madam. Tuh, teu ada lagi terus sia. Pakaya saha coba itu, bakal saha? Nyaho ih. Si Tatang. Nah, babaturan sia teu di alam bae ku sia. Ambekeun. Gas Tatang. Kitu bebek. Itu bebek si Tatang. Harus hina. Iya ka Mang Surahman, Surahmanan tadi daun diteker bebek si Tatang. Buncit bebekna. Kan pencet-pencet bae. Si Tatang marah nama ka urang. Oh, gitu. Itu sia bebek. Bae biasa rombongan. Yup, ya si madam bandel ya, ya jelema ya. Eta sawah abah abahna abah montu tah deuleu. Bebekna di sawah bae deuleu, bandel. Bukan si Tatang si bebekna mah ya. Kok nyalakeun ka madam? Atuh pan bapak eta na baturna. Tadi pun si madam dirinya cenah keur ngangon boga si eta kan si Tatang kan. Ah, tanggung jawab eta Si nya. Tatang cenah eueuh ka Bogor. Biasa diangon ku si madam eta, ku baturna. Udah tanggung jawab ya madamna aduh. Oh, parah. Ka mana madamna yeuh? Nyaho kemarin mah kalabur meureun. Cek kedeung mah aya mah keur ha. Orang kemarin mah lalapkeun we dinya. Si Tatang nih, si Tatang ha. Di sawah eta. Tapi tuh lain tuh sawah beak bebekna dirinya kabeh. Aneh yang jadi. Angon sembarangan bae. Lalapkeun we dinya geus. Oke. Yuk. Ya. Yuk. Tuh si Ijo tuh. Urang tukang. Yuk. Motor itu si Ijo tuh. Tenang bener. Edan Tatang eta. Ah, coba. Jubur dah. Hei, sia. Sia nyawakeun aing bae. Sia keren ini ya. Biasa, neangan sinyal ieu. Lemot biasa anjing di dieu. Wah, sia menyerang sinyal di sawah. Tuh, mending bebek si Tatang tuh. Ku aing aing ke rumah si Tatang di dia. Tuh lah amat ngangon bebek. Karena masih Tatang mana ka dia ku aing jeung si Madam teh batur tah. Sawah. Beak boy bukan namanya. Mending ieu bae kurang jual ieu tewa. Eh heula nu akan jual bae, eta bebek boga batur. Ngomong heula keuring ka nu bogana si Tatang. Di loba ieu. Aduh, Atuh sih loba kita mah, pokona mah. Makanya mah tok hitungan ieu lah. Pokona mah keuring datang si Tatang lah. Sikat ya, oke? Oke, oke, oke. Mana jelema mana tunggu anu kurang geus super intip be. Aya mah sikat pokona. Oh, masih sikat be lah. Oke lah kamu itunya. Oh. Sipnya. Ah. Kita ijo. Jadi heula dia. Mana aku sudah kontrol itulah. Ya. Nggak ganggu orang bae anjing. Ya, sinyal. Jamet, ayo minuman. Waduh, ini ya bebek. Aing di angon teh nya ku si madam. Aing nongol lah. Hus, hus. Aing geus jararengkel. Geus pararusing. Lalieur. Ieu si Tatang Suratang mun ka Bogor, nu ka Bogor di ieu mah disumputkeun ku jurig meureun nyaho disumputkeun ku lale badot. Ya kan tuh kalabur kabeh. Laleungitan les pakai aing lain ja. Boda amat. Ya, ya di sawah Surahman keneh bae ti tadi. Sawah Surahman keneh bae. Surahman mabok aing mamarahan. Dia mah sok hang joget be. Mabok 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 hitut. Ih, mabok hitut teu mabok duit bukan mabok hitut. Ih, sia ku aing dipuakan ngabrul kabeh ka ditu tah mabok hitut. Ka ditu sia kabur. Sabodo teuing si entah nek marah nek naon ka aing sabodo tak ada urusan sama Eke sabodo amat. Lieur. Sabodo teuing amat ada sia tok di mana eta? Tok di mana? Sabodo weh. Salehan. Eh, saleha eta geus ka mana sia? Kangen ka aing teh kangen ka jurig sia. Gitu. Gitu, heeh. Tapi teuing aing di tangan geus siap. Eh, urang mah cek urang mah tadi angon ieu dam gitu. Cek saha aing ngarep-ngarep sia pan karunya beuteung bebek, bebek gaya beuteungan dan sia bae. Sia kitu beuteungan. Lah, anak Urang pusing. perlu pan ka Bogor ge dam ya aduh. Gara-gara sia aing ku Surahman dicarekanan. Ya naon teh Surahman? Atuh ieu kana sawahna bae kuat teu meunang. Woi, parah amat sawah doang. Hanya ngaroko bareng, dahar bareng, sawahna kaoyak-oyak mun tah mah loba gabahan ieu kos kieu seke marulunya. Oh, benar. Cerekanan aing bisa caplak. Cerekanan di kurang ayo. Ayo urang cerekanan Ayo. kurang. Di mana teh Surahman? Ya, Sing, mun urang meuli mah kurang oh. Kapan kita mau anjingnya? Tapi nya langkah sih. Wih. Atang si Madam. Si Madam eta. Urang gebugan ayo. Hoi, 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 hoi. Hoi. Nah iya dari Surahman. Hoi, Tatang. Tuh, Tang, Surahman tuh, kata sia. Hoi, Tatang. Hoi. Dam. Hoi. Eta bebek sia. Angon nu bener udah sawah aing bae. Iya, atuh pan teu nyaho ya sama Mang Surahman. Tah, tanya tah ka si Koyop, tah ka si Ijo, sia. Dibalik jeung eta Ijo. Saleh. Oh. Surahman naonna sa. Surahman. Tawak bayu 5. Surahman. Naon ya, Sia kunaon Madam? mamarahan Betty isuk. Rahman kunaon sih mamarahan Betty tadi marni-marni ejong. Urang keur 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 menaik darah ya. Darah teh naik naun. Naik darah. Naik daun gitu. Hileud meureun naik daun. Ah, hileud darah. Madam. Eta bebek bejakan ka si Tatang ya. Beungeut Ieu si aya Tatang. jalmana nu bejakeun. Bejakan meuli teu kadengeun ku urang mah. Surahman. Naon? Di isuk marni-marni bae ka Ieu Madam. keur datang bulan. Naon eta marni-marni? Marah-marah bahasa planet eta. Peluk gitu. Hampir. Keur datang bulan. Datang bulan. Datang bulan marah-marah bae bawaan. Thailand datang bulan ka aya bulan. Tetep bae teu boga duit. Eta mah lalaki mah datang bulan cing. Sarua bae lalaki ge. Sarua bae, Dijubur marojol. atuh bulanna, marojol. Mabok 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 itu mabok mabok. Hoi, hoi. Ayo sok. Semua. Dam, hoi, dam. Apa ini? Anyar apa baheula jeung yeuh? Heubeul aing mah. Jelema anyar bae naon. Jadi anyar senan mama ember bae eta. Dinyawa aing ku si Kuyup. Entah ijo. Terus ember bagus mah. Eta mah biasa peti keong, keong jeung marah bebek. Surahman mah es Eh, tangan gua ngilang kok Eh, anjing. ka mana? Hei, Oh, ada ada. Enak tadi. Mamarahan Pak Surahman, mamarahan bae ka urang. Ieu bae, pokona mah kunaon urang mah ieu sabarang hook ye. Atau bebek mah ulah sampai nyampal kitu jeung ka saurang ya. Tang, bener tang. Urang teu nyawa hampura ya. Ayo dihampurakeun ya sirap ayeuna. Woi, parah soalna mah ulah pemain ngadokan jelema pae mah. Main tewak we bebek urang juga. Sabaraha? Ieu make. Anu pes ya. Hei, Ieu teh nabung si Tatang keur ieu. Atuh ambekeun, main tewak we tewak. Sok satewak-tewak lah bae pamali. Tewak we lima nong anjing eta bebek. Ai sia jo. Naon anjing sia jo. Sales, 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 sales. Sale, sale. Sale, iya iya. Anu bener mah, ieu, nu bener mah. Marahan sia kumang sale. Tatang sia kau dihampurakeun tah bebek sia di situ. Kabur, balik itu, balik itu, balik. Oh, situ kudu hampurakeun nya mang nyampurannya. Kolektor heula urang madamnya. Hampura, hampura. Tang, hampuranya. Yo, Ayo make. kolektor jo, mesinan jo. Mana mesinna? Woi. Kuyup, kemana yuk? Aing maling meureun. Waduh. Lah, tatang di bae ieu mah. Oh, tadi na gitu loh. Tadi pan tatang aya di dieu tadi ngangon bebek. Bisa jadi si Tatang di bae yo. Si Madam yo. Mana di si Madam bener-bener si Madam yo. Mana di dia pengen ngangon bebek urang. Jalan bae Bebek jelema. mana tadi tak? Waduh. Langsung maning urang neangan heula. Jangan bae lah. Urang bae santai. Surahman tuh, aing bangga, aing gembira, Surahman, sia neuk ngalektor tadi laga nama jeung si Keyeup, jeung si Montu, jeung si Ijo neuk ngalektor, aing si mah mesinna ku aing digawean dicoplok-coplokeun, syukur sia tahu lah sia nyarekanan matam, karasa takut sia. Heuh, ka mana ieu si Entang lamun aya mah yeuh? Entang. Entang aing neuk mangadu ya buka biceritain ka mana? Ka mana si Entang? Datang. Oi, Dang. Ih, saleha. Sedih bae. Sia lain sedih ya mah. Mana tuh? Gembira. Oh, gembira gitu. Ember. Aing keur mangadu ka ilalang. Nang ngadu ka eta cing? Ilalang ieu bahasa ieu nama bahasa Bojongloana mah eurih. Eurih. Heeh, ember. Beginang keur mau ngombak. Hareun madam. Tadi kan si Surahmat neuk ngalektornya. Oh. Digawean ku aing geura kita. Sia. Mesinna ku aing mesin kolektorna diceplok-ceplokeun. Woi, ulah kitu urang. Nah, aing isuk dicerekanan. Hayu urang jual. Marni mah berarti isuk ka Madam. Bener ayo. Nek dijulang. Oh, julang. Ayo julang. Iya, julang teh naon? Dijual mesinna. Oh, dijual atuh hayu. Hayu, ka mana kerja tukang kerompongan teh? Itu tuh. Salakuna bae nya Tang nya. Di Menes. Di Menes. Oh, sering di Menes ke sanes ke leuseung nya. Naon? Tenang bae nya. Menang bonus urangnya. Asya. Tenang bae. Naon bae yang duit em. Ber. Yang penting menang duit trek em. Duit trek naon? Duit. Oh, em. Ber. Bahasa kokok beluk, Tang. Bahasa kokok beluk. Ember. Iya, warweror gimana nih? Kemana kemana? Sama lupe lah. Ember, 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 ember. Aduh, si iya, Wah, si iya, iya. Menang kau. Tang, woi, sia keraon. Aing teh naon teh? Bahagia. Berbahagia. Ya, anu maling mesin kolektor aing nya. Woi, ulah sok saujon. Ah, ulah sok bohong sia. Harus ada bukti. Ada bukti lah. Soalnya anu maling kolektor itu. Harus ada bukti. Ayo bukti tadi sirum. Oh, kolektor. Sorry, em. Sirum tadi mau ka urang sirum. Ke masih kebeli sama sepeda. Jual mesin. Buktina, buktina madam, buktina tuh. Sirum. Bukti aya ge bubuk roti. Tuh, aya sirum. Bebek penting ngangon dirinya sekalian sing ngebongkar mesin mah. Urang bebek ngobadeuk naon ngajual mesin kolektor. Eh, bohong. Eh, main, main, naon kurang main. Urang katijak. Surupan ieu itu mah. Urang katijak. Aing tadi aku sia. Oh, ih, salah ampura ampura. Urang kumaha kolektor urang ya. Atuh urang mah teh nyaho kolektor. Madam tong jenapnya. Aduh, eueuh cabung-cabung na ieu Surahman ti isungan. Ai cabung naon jeung? Capek. Oh, capek. Heeh. Tadi kan urang mah teh capek. Oh, tuh capek. Di kape. Kape ieu tah mah. Itu kumaha itu mesin-mesin kumaha tong jawab mesin. Mesin, mesin. Tuh dah tuh ada kolektor ya, tuh Gak ada bukti. Iyalah, ngapa dia dasar dia banget ya, banget. Ember tah, ember tah, ember. Ai geudeung naon jogedan. Itu tong jenap tuh, masih turang langit itu tuh. Naon? Kolektor, sama di jenap. Tanggung jawab, tanggung jawab. Oh, tanggung jawab. Siap merono takut tanggung jawab, samin dong. Geus lah ieu suatu pelajaran jeung Surahman nya. Mana ulah sok bebeakan nyarekana madam beti isuk. Karak digawean sakitu ge teh geus langsung marni-marni. Sorangan aja yang ngon beri ngon bebek di tempat urang. Ah, hayu geus aya di ampihan di imah madam. Tenan. Heeh, ditenan tenang be. Tapi geus ulah sok marah-marah be nya. Tenang tanggung jawab masangkeun mah naon aya hayu. Panik. Saya yuk. Kenceng. Ayo. Mana is datang. Baru udah kunan areueuh aing sorangan deh. Geur aing. Baturan. Baru sabatang doang. Gusti Agung. Tang. Mau tang. Si bunuh diri dong aing, si bunuh diri. Untuk batu panjang maunya. Woi, mau. Nanti siapa gubras? Woi. Dia kabar. Sedang. Sedang. Siap kunaon? Edem dulu. Oh, ampura ampura. Aing sini. Planet. Anjing. Bahasa planet. Planet eta. Pajam silet. Hei. Hei, urang ajakan ye. Mentang-mentang teu ngajakan, ajakan urang ye. Nah sih. Teu ngajakan. Ade KPG nya. Ade KPG bagus. Eh, teu ngajebur. Mana keur kangen. Kangen paling semuanya panggil tatang. Tos Bogor hijrahnya. Hijrah men. Nah, em. Siap. Kunaon kos maling ka. Boro-boro. Bukan ada urang. Siap si Amin bae, mana sedang si Amin. Malulu dam. Malulu ngomongna doang. Da ieu mah sajengkal tuh deuleu Tempo. Aing mah kos Aliando. Aliando kan diberang, teu penting male-ale. Boro-boro Aliando sia mah. Heeh. Sia mah lain Aliando tah, Ali cincin. Woi, aing balik dah. Ya anak aing cirik dah. Aing balik nya. Yalah lah. Urang gede. Ah, geus lah ha. Balik lah. Itu hayu urang ge urang baraya. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Jangan lupa ya. Subrek, ganti subrek. Oke. Love you. Jangan lupa komen oke. Love you. Salam sejahtera. Ada Ateng naik kayu, thank you subrek semuanya ya. Subrek apa sebraker inang? Ada madam budak giring. Jangan lupa linknya dibagiin ya. Kalau nggak dibagiin, gua potong leher lo. Oke.